hingga dugi karena ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin. Hadirin ikhwatul iman rahimakumullah. Langkung pipayun muji syukur urang ka Allah Subhanahu wa taala. Karena atas dasar pujina Allah masih memberikan fasilitas ka urang sadayana kangge ngaraoskeun mang pirang-pirang nikmat, baik itu nikmat alit, nikmat ageng, nikmat lahir, wa nikmat batin, ataupun dua kanikmatan anu kacida kalintang agengna anu disampurnakeun ku Nabi sareng Rasulna Allah, nyaeta nikmat hidayatul iman wal Islam. Dia urang kalebetkeun kana kategori jalmi anu nyepeng pageuh karena dua perkara anu ditinggalkeun kumantena, sehingga urang kalebetkeun jalmi anu pantes jeung layak ngengingkeun jaminan Allah Subhanahu wa taala. Kita kalebetkeun tina golongan-golongan padhulil fi ibadi wa dhulil jannah. Golongan-golongan Allah Subhanahu wa taala nu bakal kenging jaminan nyaeta surgana Allah Subhanahu wa taala. Shalawat mi wasalam mugia salamina teras ngocor khususna ka urang tina waktos anu ayeuna. Sapertos halna Allah ngalimpahkeun eta shalawat mi wasalam ka baginda Nabi besar urang sadayana, yakni Habibana wa Nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka kulawargana, ka para sahabat, para tabiin, atmau tabiatna, tur malah mandar sing dugi ka urang tina waktos anu ayeuna, dugina ka urang tina waktos anu ayeuna sing ngawujud sebagai wujud keistiqomahan calik tina risalahna. Jalma nu mampu istiqomah calik tina risalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bakal digerok ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam askini min haudi nabiyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kaksan ajhabi abadan. Jalma nu ngengingkeun syafaatul uzma parat dalam dunia dan ke akhirat. Amin ya Allah ya Rabbal. Hadirin ahli pengawasan rahimakumullah. Ibu-ibu dararamang orang dia. Alhamdulillah. Para bapak dararamang. Damang lahir wa ima damang. Damang pesakna. Damang emutanana. Alhamdulillah. Para hadirin ahli pengawasan rahimakumullah. Anu mana tina bulan anu mulia, bulan naon seribu kalebetkeun tina bulan Rajab. Sabab kenapa bulan Rajab disebutkan bulan anu mulia? Sebab Allah mempersiapkan hamba Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kangge ngajadikeun barometer makhluk anu sampurna di alam bumi. Terus anu sehingga saur Allah Subhanahu wa taala aya sababaraha kamuliaan anu dilungsurkeun ku Allah Subhanahu wa taala termasuk tina bulan Rajab. 5 keutamaan Allah ngamuliakeun malam Lailatul Sa'atul Ijabah. Tina wengi naon wae sanabu. Kahiji aya nu ninga wengi anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kahiji Lailatul malam nu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Kahiji wengi
malam kahiji malam Jumat. Kadua malam tina Idul Fitri. Katilu malam tina Idul Adha. Kaopat malam 1 Rajab. Kalima malam 15 Sa'ban. Jadi 5 waktos anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Termasuk tina bulan Rajab, tina bulan anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Terkhusus tina kaping hiji Rajab. Saur Allah Subhanahu wa taala sahawe jalma anu ngangkat 2 panangan tina malam Lailatul Ar-Rajab, tina malam 1 Rajab, maka bakal ijabah ku Allah Subhanahu wa taala. Pertarusan anak ngadaroan teh Ibu. Bahkan disunahkeun ku Rasulullah tina kaping 1 Rajab dugikeun ka 10 Rajab disunahkeun saum saraum rambil. Engkau hayang dimuliakeun ku Allah. Ari ngajalankeun sunahna urang teh alim kumaha tah. Emut teh malam Jumat we sunahna. Ya sampai ngaoskeun Yasin, nosok ngaraoskeun. Alhamdulillahirabbil alamin. Dan khusus dina 1 Rajab itu Allah memberikan magfirah jeung hidayahna dina saatul Lailatul Ijabah. Jadi lebar kacida jalma nu teu ngangkat 2 panangan tina bulan Rajab dina 1 bulan Rajab. Lebar kacida punya Allah ngajanjikeun tah malam Lailatul Saatul Ijabah. Jadi dek ngadoa naon wae, dek nyimpen harapan naon wae, dek muntangkeun ka Allah naon wae, Allah bakal ngaijabah. Komo disarangan ku saum saur Allah Subhanahu wa taala. Naon wae perkara panyungkeun urang ka Allah bakal diijabah eta teh. Tina malam 1 Rajab. Daina mah kumargitos kalangkung jalani we. Terus gitu. Tadi bulan anu mulia, kenapa bulan dimuliakan ku Allah Subhanahu wa taala? Sebab tina ieu bulan Allah mempersiapkan program Allah Subhanahu wa taala. Bu, tina bulan Rajab kejadian naon? Isra. Sok dirayakeun ku ibu-ibu. Satahun sakali bari. Ya. Tina bulan anu mulia saur Allah Subhanahu wa taala tinggal. Bu, subdan si tina Rajaban teh naon cenah? Subdan si tina Isra Mi'raj teh naon cenah? Kenging salat. Bari aya nu resep aya nu henteu salatna teh. Terus gitu. Getol anu teu getol, kita getol. Jadi Rasulullah lungsurna waktu harita di Sidratul Muntaha teh kenging konsep salat. Terus da margi neraskeun tata cara salatna para nabi zaman dahulu. Di konsep disampurnakeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu sehingga Allah masihan pesan ke umatna bahwa bulan Rajab itu adalah bulan konsep Allah Subhanahu wa taala. Ayatna oge ibu tos kamafhun leres. Kumaha cenah bahasa Allah? Subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Barokna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir.
substansi anu kedah kapeti ke urang. Kenapa Allah nyebatkan bulan Rajab itu adalah bulan konsep di Allah Subhanahu wa taala. Sehingga disebutkan bulan Allah Subhanahu wa taala. Sabab bahasa Allah subhana ladzi asra bi abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil subhanalladzi asra. Bahasa Allah, kenapa Allah nyaurkeun ka umat manusia terusus waktu harita ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahasana ku asra ibu. Nah Allah henteu ngabahasakeun ku asri atanapi isratun, tapi Allah ngabahasakeun asra. Ras cik kira orang taros upami Allah ngabahasakeun ku asri hartosna naon? Wal as demi berarti waktu anu lempang. Terus lamun ku bahasa isratun naon hartosna? Allah masihan program. Lamun bahasa naku asro jadi naon? Bahasa naku asro berarti aya padamelan ti Allah. Jadi hartosna subhanalladzi asra Nabi Muhammad mapahna ti Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa alatan aya pagawean. Ayana program ti Allah Subhanahu wa taala. Terus sabab Allah mempersiapkan hamba nanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus gitu Pak. Cik posisina Isra Mi'raj tahun sabaraha ibu? 620 tahun kasabaraha cenah ibu? Tahun ka-10 kana Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya oge nu nyarioskeun tina kitab nu sanesna tahun ka-8. Sok urang etang geura. Tahun ka-10 kana kanabian. Yuswa Rasul sabaraha tahun? Yuswa Rasul sabaraha tahun? Pak, Rasulullah diangkat Nabi jeung Rasul yuswa sabaraha? 40 tahun. Tambah 10 jantan 50 tahun. Terus Allah mempersiapkan konsepna 3 tahun. 2 tahun terbentuk negara Madinah, 1 tahun putuhna kota Mekah. Tambah 3 tahun jadi sabaraha? 50 ditambahkan anu 3 tahun jeung 10 tahun 13 tahun kejayaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tambah 50 jantan 60 tilu Rasulullah wafatna sabaraha tahun? Pas tuh. Jadi hartosna tahun ke-10 kenabian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah mempersiapkan. Dan alasan Allah mempersiapkan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahasana ge mempersiapkan naon ieu Bu? Konsep Allah Subhanahu. Maka lungsur Quran surat Al-Baqarah ayat 144. Surah Allah Subhanahu wa taala qad nara taqalluba wajhika fis sama. Ketika Rasulullah di pasihan menang utuhna Mekah, maka bagaimana Rasulullah berpikir
umat Islam sampai kepada pelosok dunia. Sehingga qad naro taqalluba wajhika fis sama. Ningal wahyu ka langit. Ngantosan wahyu turun. Ngantosan magfirah Allah. Ngantosan rahmat Allah. Bagaimana ini Islam harus menjadi rahmatan lil alamin. Qad nara taqalluba wajhika fis sama. Fala nuwalliyannaka qiblatan tardoha. Fawali wajhaka satral masjidil. Cek Allah naon Pak. Muhammad lamun anjeun bingung fala nuwalliyannaka qiblatan tardoha. Palingkeun atuh kiblat teh wahai Muhammad. Di Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram. Sabab generasi umat sebelumna, nabi-nabi sebelumna berkiblat ke Masjidil Aqsa. Diutus Nabi Muhammad kangge malingkeun ki kiblat. Terus gitu. Dan posisinya ketika waktu harita kiblat diuwihkeun di Masjidil Aqsa ke Masjidil Haram, substansi nu kedah kapeti kurang tina waktos anu ayeuna loba jalma waktu harita nu ngadadak jadi munafik. Loba jalma waktu harita anu ngadadak jadi kafir waktu harita. Sabab naon? Sayaquluna sufaha minan nas. Cek orang-orang musyrik naon anu ngajadikeun eta Muhammad bingung ku agamana. Terus gitu. Ketinggalan bingung. Naon eta Nabi Muhammad kebingungan dengan agama. Sehingga memalingkan arah kiblat di generasi para nabi terdahulu di Masjidil Aqsa ke Masjidil seueur nu munafik. Terus nu menentang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Posisinya tinggal ketika waktu harita Rasulullah malingkeun kiblat, ketika orang musyrik Quraisy ngalelewean Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabab teu kahartos ku akal. Banyak sana Muhammad perjalanan dohiriyah tos teu kahartos ku akal. Jarak ti Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa sabaraha sasi upami mapa? 2 sasi ibu sawihat. Uah eueuh jantan 4 sasi. Dah can ka langit di alam dunia ka langit teh hiji sabaraha ribu tahun? 1000 tahun, nu 5000 tahun, Ibnu Katsir 5000 tahun, Imam Muslim 1000 tahun. Ganceng Imam Ghazali 5000 tahun kalikeun ku ibu. 7 kali 5 35 ibu. Berarti ti langit ka hiji dugikeun ka langit ka 7 35.000 masyaallah. Tos teu hartos ku akal. Dacan ka Sidratul Muntaha. Uih deui ka Masjidil Haram. Bingung tidak? Ngemutanana ge terus. Ngan bohongan tadi bahasa nage asro. Terus asro didinya berarti anu lempangna konsep ibu. Anu lempangna konsep di Allah anu kedah dipidamel ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu sehingga barokna haulahu linuriyahu min tina wengi kahiji dugikeun ka wengi 27 Rajab diberkahi ku Allah Subhanahu wa taala. Terus kartos bu. Terus substansinya tinggal. Itu perjalanan Rasulullah di Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa bahasa lagi karek Isra. Acan Mi'raj nama nyarioskeun Mi'raj nama di alam dunia kala langit. Jadi substansina Isra di Masjidil Haram ke Masjidil
Aqsa ngan sekedar nangtukeun maklumat umat arah kiblat umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Can program ke langit. Kan orang singkat. Jadi substansina ketika dina bulan Rajab Allah ngalungsurkeun tina Quran surat Al-Baqarah 142. Quran surat Al-Baqarah 140. Ibu siap keneh? Duka nuju gimplan, duka lieur gitu. Kalau lamun ibu-ibu mah ya. Siap ibu? Siap. Ada ulah siap. Siap. Substansi anu kedah kapeti kurang. Sabab lamun nyaritakeun budaya jeung ritualna dugikeun ka 15 abad ka pangker teu robah-robah teh. Terus maka urang nyaraskeun substansi. Substansi dina bulan Rajab Allah nguningakeun tina Quran surat Al-Baqarah 140. Cek Allah subhanahu wa ta'ala sayaquluna sufaha'u minan nas ma walahum an qiblatihim allati kanu 'alaiha kulillahil masyriq wal maghrib yahdi mayyasa ila siratim mustaqim. Targetna ngajadikeun jalma cicing tinu jalan anu lempang. Terus gitu. Sabab diparebutkeun ibu. Cek ieu abdi cicing tina jalan anu cek itu abdi cicing tina jalan anu parebut jalan cacak-cacak loba jalanna ge terus ngan siratal mustaqim ya hiji nyaeta sirat anu dikonsep ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masanahu bahasa rage yahdi mayyasa ila siratim mustaqim. Cek Allah syaratna jalma lamun hayang kalebetkeun jalma anu cicing tinu jalan anu lempeng. Terus lamun hayang kasebatkeun ku Allah calik tina jalan anu lempeng, target barometerna kedah diukurkeun jeung akhlak Rasul. Tinggal kapangkarna ayat bahasa nage kuyah di mayasa hartos naon sana Allah masihan petunjuk kasaha wae jalma anu ngarsakeun mayasa ila siratin tah eta jalma anu cicing tinu jalan anu karek hartosna bu tinggal udah kapenak udah ya di bahasana ge terus cik ibu-ibu lamun bahasaku yahdi hartosna jalma anu midamel aya pada melan atanapi Allah nunuduhkeun pada melan jalma anu midamel aya pada melan Allah nuduhkeun bahasa yahdi ibu. Jadi kurang taros di sakali deui ibu ya. Lamun bahasana ku ihdi jantan naon ibu? Pak. Lamun bahasana ku ihdi sok diararaskeun tara urang. Ihdinas siratal mustaqim. Mugi Allah nuduhkeun jalan anu yahdi ayaku alif ihdi ayaku ya yahdi aya oge wahdahu cik naon benten aku upami wahdah jeung Allah nuduhkeun kana petunjukna yahdi
bongandalna di kasroh fiilna amar jeung mimiti hurufna ke huruf ya. Hurufna ge huruf ilat anu digerok lobaan kelompok sorangan. Ya di seueuran kelompok nyelira. Seueuran bahasa ya didinya. Terus Yahdi mayasa berarti hartosna Allah ngagarok ka makhluk sakur-sakur makhluk di alam dunia. Ciptaan Allah terkhusus manusia digerok kana Yahdi. Digerok kana petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Terus ngan Yahdi bahasana oge. Jadi loba pisan jalma anu digerok kana padamelan Allah, jalma kanu midamal padamelan Allah Subhanahu Yahdi mayasa ila siratim mustaqim. Bahasa anak oge dal nate di kasroh fiil amar berarti aya pada. Jadi hartina jalma kudu midamel kana petunjuk Allah lain ngadagoan petunjuk Allah. Lamun ngadagoan mah moal datang-datang itu. Tapi jalma lamun midamel kana petunjuk Allah cek Allah yahdi mayasa ila siratal mustaqim. Ta eta jalma anu kalebetkeun cicing tinu jalan anu lem. Naon petunjuk Allah na Bu? Petunjuk Allah naon? Naon anu ngajadikeun petunjuk Allah? Para bapak naon anu ngajantenkeun petunjuk Allah? Aya nu ningat paingan we tara dipidam malah tidak tahu ningat ibadah. Petunjuk Allah itu adalah Al-Qur'an sebab kedah ngajadikeun konsep akhlakul karimah. Contoh akhlak Nabi Muhammad berarti diukurkeun jeung Al-Qur'an eta teh. Terus lamun cek Al-Qur'an haram ulah dijalankeun. Lamun cek Al-Qur'an halal maka kedah dilaksanakeun. Laras kitu. Urang mah bingung atuh. Cek Al-Qur'an haram terkadang dijalankeun. Cek Al-Qur'an halal kurang tara dijalankeun. Jadi tibalik laras kok. Cik salah satu nu diharamkeun ku Allah Subhanahu wa taala naon salah satuna Ibu? Hah? Apalan bukan abang emok we teu nyarios oge. Ibu-ibu tah nu nyariosna oge. Sanes abdi. Jadi sakur-sakur pijalanan kana maksiat saur Allah Subhanahu wa taala wala taqrabulah di deukeutan. Terus maksiat naon wae bentukna anu diharamkeun ku Allah naon wae bentukna ulah dijalankeun saur Allah. Maka kudu ngalobakeun ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Moal ngadongeng Bang Emok, ibu-ibu bisi megat. Terus gitu Bu. Jadi sakur-sakur anu diharamkeun tina Al-Qur'an maka kudu dijauhan. Anu dihalalkeun maka kudu didekeutan. Lamun urang hoyong kalebetkeun jalma anu ngukurkeun akhlak barometer ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mari yahdi mayasa ula siratim jalma lamun hoyong kasebatkeun cicing tinu jalan anu lempeng maka kedah ngajadikeun Al-Qur'an sebagai petunjuk hidup. Walaupun pahit Ibu cek Al-Qur'an haram ulah dijalankeun. Walaupun bertentangan sareng karasap ulah dijalankeun. Terus walaupun hese dijalankeun anak jalankeun lamun parentah saur Allah dina Al-Qur'an. Sebab moal satapa-tapa Allah ngajadikeun petunjuk lamun jalma moal mampu.
Terus gitu ngan urang nawe api-api teu mampu ibu. Terus gering saalit dah hoream ka masjid atuh. Api-api teu mampu terus lieur saalit hoream ka masjid. Aya cobaan saalit hoream ka masjid terus. Dek ibadah kumaha sanaya Allah da teu fokus abi teh lieur ayeuna teh. Anu gitu Bu. Jadi bingung gitu. Terus karena berat saeutik ya Allah, hamba teh moal mampu ya Allah. Terus gitu. Padahal cek Allah moal satapa-tapa Allah ngalungsurkeun petunjukna dina Al-Qur'an iwalti jalma sadaya lagi bakal mampu. Terus dan urang nawe api-api teu api-api teu mampu gitu. Jadi hartosna seueur ngakalan seueur ngakalan Allah atuh urang. Allah can masihan fatwa urang geus dipatwakeun. Terus gitu. Ya Allah cenah ibadah habebeakan mujiga Rasul moal mampu abdi teh ya Allah sanes Rasul. Terus gitu. Minimal atuh nyontok ka Rasul. Surah Allah Subhanahu. Jadi dibalik yahdi mayyasa ila siratim mustaqim. Anu kuduna midamel padamelan di Allah ieu terkadang urang ngajauhan karena padamelan padamelan rimenta urang teh hayang dipasihan petunjuk, hayang dipasihan magfirah, hayang dipasihan syafaat. Terus saur Allah sok jalankeun heula padamelan ti kami ahroja ibadahu. Jalankeun heula ibadah ti kami maka to kami minal adami ilal wujudi. Kami dek ngajamin ka anjeun sadayana ketika mampu ngajalankeun ibadah anu diparentahkeun ku kami. Terus gitu. Jadi urang mah seueur ngakalan Allah ayeuna teh Bu. Lain kumaha cek Allah. Tapi seueur ngakalan Allah. Terus gitu. Padahal Allah ma wallahu alimum bidatis wallahu sami'un alim. Allah ma apaleun, Allah ngadangu, Allah meningakeun. Terus gitu. Setiap saban-saban jalma Allah apaleun pangabutuhna. Allah apaleun kasusahna. Allah apaleun kabingungna. Ngan terkadang urang sok ngajauhan ibadah alatan ku kasusah jeung kabingung. Padahal cek Allah piwarang midamel heula pada melanana maka Allah dek ngajamin. Tapi urang mah teu yakin ka Allah. Terus dengan rasa ku Allah teu diurus, teu diatur atuh. Jadi poho ka Allah terus Bu. Cek Allah sahawae jalma nu ingat ka kami, kami bakal ingat ka anjeun. Terus gitu Bu. Sok ara ingat ka Allah tara. Osok ngan nuju aya pangabutuh ingat ka Allah teh. Aya pangabutuh mah tara ingat ka Allah teh. Terus gitu. Jadi nuju aya pangabutuh we mutna teh. Ngadoa oge Al-Fatihah 7 kali balikan sapoe. Netepan tahajud direuteuman ari nuju aya pangabutuh. Terus kia mulai witir duha direteman nuju aya pangabutuh mah. Tok saya dicumponan ku Allah pangabutuhna da eureun ibadahna. Kalau api-api po tuh udah gitu surah Allah Subhanahu. Jadi ari istiqomah mah saur Allah impiru hipatna wasikot ngajalankeun inditna ibadah ka Allah baik hate nuju senang atanapi hate nuju ruwet kaya nuju senang kaya nuju ruwet maka saur Allah bakal indit pinakayaan berat oge
hampang bakal buru berat bakal maksa eta jalma nu ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Jadi jelas punya jalma anu kalebetkeun kana kategori calik tina ila siratim mustaqim nyaeta jalma anu midamel Al-Qur'an. Dan tinggal kapalih dituna ayatna. Nah samemehna Allah bet nyebatkeun kulillahil masriq wal maghrib. Muhammad wartoskeun masriq wal maghrib, timur dan barat itu adalah kagungan kami. Surah Allah Subhanahu wa taala. Jadi hartina bakal loba jalma anu protes ka Allah Subhanahu wa taala. Ku alatan naon? Al-Qur'an dijadikeun sumber bakal loba anu protes. Maka ditegaskan ku Allah masriq wal maghrib itu adalah kagungan Allah. Jadi hartosna berlaku na ya hukum Allah di timur dan barat. Di ujung timur dogi ujung hartina salam dunia itu adalah wajib mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Salam dunia wajib midamel pada melan Allah Subhanahu. Itu soal Allah. Maka ketika Rasulullah menfatwakan waktu hari tabu di Mekah, loba ti golongan jalma-jalma orang Arab Quraisy waktu harita nyarita ma walahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Cek orang Arab Quraisy waktu harita naon anu ngajadikeun eta umat muslim bingung ku agamana, bingung ku aturanana, bingung ku kiblatna. Jadi cek orang Arab Quraisy mah waktu harita umat muslim teh naon sanebu? Bingung ku agama. Ma walahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Naon anu ngajadikeun umat Islam ngajadikeun malingkeun kiblat ti Masjidil Aqsa ka Masjidil Haram. Jadi cek Abu Jahal mah jeung reng-renganana Nabi Muhammad tos silang akal al-majnun. Terus dan ditegaskan ku Allah Subhanahu wa taala dina bait pertamana sayaquluna sufaha minan nas. Sayaquluna sufaha minan nas. Cek Allah jalma nu kurang akal nyarita. Jadi lamun aya nu nyarita ma walahum an qiblatihim allati kanu alaiha. Melemahkan Rasulullah, nyepelekeun ka Allah jeung ka Rasulullah, teu ngajalankeun syariat Allah jeung Rasulullah, sayaquluna sufahu minan nas. Cek Allah kalebetkeun tina kategori kurang akal. Lain tidak berakal tapi kurang akal teh. Terus komo lamun loba protes ka Allah mah. Sakuloba nu protes ka Allah. Aduh ya Allah berat ieu mah ya Allah. Ibadah wajib oge terus cacak-cacak 5 rakaat anu wajibna. Nepina mah 2 rakaat. Nepina mah 5 anu 5 waktu cacak-cacak ibadah wajib dugina mah 2 waktu. Terus gitu kadang sok alangkung salat subuh mah, kadang sok alangkung salat isya ada hoream. Terus gitu beurang atuh kasibukeun teh sok kaliwat salat lohor teh. Aya oge nu dihijikeun lohor jeung asar. Aya nu gitu. Cacak-cacak anu 5 mah wajib saur Allah Subhanahu wa taala masih ditarinya. Komo lamun qiyamul lail diwajibkeun, tahajud diwajibkeun, duha diwajibkeun, qobliyah ba'da diwajibkeun,
meureun moal aya waktu keur midamel pakasaban. Terus gitu saur Allah Subhanahu wa taala. Maka jalma-jalma anu nyarita melemahkan Allah, teu yakin ka Allah, teu yakin kana konsep Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sayaquluna subhanahu minan nas. Jalma nu kurang akal. Terus gitu. Terus Bu, karya kene aja. Siap kena ibu-ibu. Dugi tebus aku. Bu, saur Allah Subhanahu wa taala. Para imam meriwayatkan Ibnu Mas'ud bin Khattab dari Al-Bara meriwayatkan lungsurna ieu ayat waktu harita ketika Nabi Muhammad memalingkan kiblat seur pertarosan ti orang Arab terkhususna ti orang-orang mukmin. Naoskeun ka Nabi Muhammad, ya Rasulullah, kumaha baheula eta jalma teh salatna sadayana arah kiblat ditangtukeun ya Rasulullah. Kan seueur jalma nu netepana kiblatna ka Masjidil Aqsa terus ngantunkeun wahai Rasulullah. Maka dijawab Allah Subhanahu wa taala, wa ma kana Allahu liyuddi'a imanakum. Allah moal nyianyakeun iman jalma-jalma anu terdahulu. Lamun bener imanna ka Allah jeung ka Rasulna. Terus ngan loba jalma di antara waktu harita tinggal salah satu paman Rasul teh saha paman Rasul teh Abdul Muthalib. Tina riwayat Abdul Muthalib mah nasabu wafatna sataacan arah kiblat ditangtukeun, maka jadi perbincangan waktu hari. Terus jadi intina Bu, sataacan ditangtukeun arah kiblat waktu harita ditaroskeun ka imananna. Bayangkeun Bu, kolot urang poe anu ayeuna lamun teu meunang petunjuk ti Allah Subhanahu wa taala teras ngantunkeun, kira-kira bakal salamet bakal cilaka. Lamun sepuh urang poe anu ayeuna can pahameun kana Islam waktu hari terus ngantunkeun, kira-kira bakal salamet bakal cilaka. Bakal salamet bakal cilaka. Atuh bohong ayat Rasulullah teh. Naon cenah? Bahwa umat Islam mah boga syafaat. Terus wa yusafahu bisab'ina min aqribi. Satosna arah kiblat ditantukeun terus urang salamet dina perjalanan anu lempeng, maka bisa nyelametkeun keluarga harti teh. Terus aya keterangan Rasul, waladun solihun yad'ulahu, generasi urang kalihna sing saroleh bisa nyelametkeun indung bapakna tina cilaka. Terus gitu. Nah, terus jalma Allah ngalungsurkeun tina Quran surat ka-43. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nas. Jadi Allah dek ngawujudkeun, Allah dek ngajadikeun umat pilihan di antara umat pilihan. Cek Allah, wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasatan litakunu syuhada'a 'alan nas. Ngajadikeun umat Islam sebagai umat pertengahan
alanas keur ngajadikeun saksi pikeun umat manusia. Jadi di alam hisab teh Bu, urang bakal jadi saksi di hadapan Allah, di hadapan Rasul. Bakal silih hujah jaga di hadapan Allah, di hadapan Rasulullah. Terus bakal silih jongklokeun jaga eta teh lain ayeuna. Terus konsepna ayeuna wa tawasau bil haq wa tawasau bil sabr. Kudu babarengan silih salametkeun. Sangkan jaga teu silih jongklok. Terus itu. Jadi ayeuna ibu silih bejaan mah. Lamun ibu-ibu ya ibu-ibu sok seueur nu ngarumpi bejaan eta teh. Doraka. Terus sok aya nu ngarumpi. Ngomongkeun batur ka ditu ka dieu. Jadi gibah. Terus ayo oke ibu-ibu ya. Lamun bapak-bapak apa itu? Kayak ke bapak-bapak apa? Ibu-ibu tinggal. Sok kadang ibu mina padang ya. Encaroge. Keluar. Dangdan di bumi ai kacaroge. Keluar mah jadi hade kan payunan caroge sok aya begitu aya aya caroge ditutup di hijab keluar dibukakeun dari itu kadi aya nu kitu. Kerudung teh painun caroge we. Sok aya nu kitu keluar di caroge. Didangdan di salon disemutin. Disemutin rambutna dugikeun ka disae-sae. Payunan caroge bakuleuh. Nu kedah nama payunan batur tertutup, payunan caroge kedah si kedah mau kurang artos. Sakaya gitu Bu. Mun bapak-bapak ya Bu. Mun bapak-bapak socana belok ka gigir disebatkeun naon? Sok aya bapak-bapak anu socana ka gigir. Tinggal hartosna lamun bapak-bapak nyeleweng gitu. Berarti ari nu socana ka gigir naon? Kena sato. Kuyeup. Berarti jika kuyeup tah risot cangka gigir ari maju. Are bagus kuyeup. SMS-an jeung istri sanes. Aya nu kitu? Aya. Merhatikeun istri nu sanes. Sok aya nu kitu? Ngebonceng istri nu sanes. Tukang ojek. Terus gitu. Maka bapak-bapak mah tong jiga keuyeupnya. Ari mah pah kapayun ari soca ngagigir. Ibu-ibu. Ulah naon cenah Bu? Ulah dangdan keur batur ari keur caroge. Terus itu. Nah, maka wahidi kan ayat. Wa kadzalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu syuhada 'alan nas.
Jadi bakal jadi umat pilihan saur Allah, bakal jadi saksi pikeun umat manusia salam dunia. Bakal silih hujah jaga di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Caroge jeung istri jeung caroge bakal silih hisab jaga di hadapan Allah. Anak jeung kolot jeung anak. Lanceuk jeung adi jeung lanceuk bakal silih hisab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka judulna di alam dunia bagaimana cara ngarealisasikeun perintah Rasulullah wa tawasau bil haq wa tawasau bil sabr. Silih bejaan poe anu ieu. Terus itu. Lamun aya nu piharameun bejaan we ibu. Sok wantung ngabejaan batur. Tara senasieun diomongkeun. Sok anu gitu. Sok wantun ibu ngawartosan sanes wartosan da sabab wa tawasau bil haq wa tawasau bis wa ma alaina ilal balagu anni walau sampaikanlah walaupun satu ayat. Tugas manusia menyampaikan hak dan perintah Allah dengan jelas. Tugas manusia wa tawasau bil haq wa tawasau bis. Terus jaga wa yakuna rasul alaikum syahida. Jeung urang bakal disaksian ku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad saha anu nuturkeun ka kami jeung saha anu belok di kami. Terus gitu. Jadi diukurkeun tah jeung barometer Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi ngukur sunnah teh ibu, ngukur sirah teh lain ku sirah tapi ku sejarah. Lamun ngukurkeun sirah ku sirah bakal lieur. Lamun ngukurkeun sirah ku sejarah bakal kapenah substansi. Terus itu. Jadi bakal kapenah. Wa yakuna rasulu alaikum sahidan. Rasulullah nu bakal nyafaatan keur urang jaga di yaumul kiamat. Wa ma ja'alnal qiblata allati kunta 'alaiha illa lina ma yatabi'u rasul. Ketika arah kiblat diputerkeun ku Rasulullah hayang nyaho saha jalma anu tetep mukminah jeung saha jalma anu belok ke belakang jadi munafik, musyrik jeung kafir ceuk Rasulullah. Terus wa in kanat lakabiratan ila alal ladzina hadallah. Sabab jalma hese pisan ngagaweanana hidayah ti Allah. Terus tadi teh lamun hoyong kenging hidayah kudu midamel sadayana padamelan Allah hese teh. Maka we cek jalma mah hese meunang hidayah teh. Padahal kedul teu daek ngajalankeun padamelan Allah anu nyumpingkeun hidayah teh. Terus gitu Bu. Wa ma kana Allahu liyuti'a imanakum. Innallaha binnasi laraufur rahim. Allah nu nganyahokeun. Allah nu maha welas maha asih. Allah nu masihan rahmat kasih sayang kepada kahartos ibu-ibu. Ibu kahartos. Siga tos tara runduh. Kita setara runduh, ibu cara rangkat lah. Melihat ke melihat cangkeng. Kata nabi urang ijazahkeun ku Allah ku alasan timil Quran ngarah naon cangkengna lempeng deui. Ningal timil Quran. Allahumma arhamna bil Quran.
Cenghar deh bu, cenghar deh ini kan pada uwi. Usai itu udah biasa kapi hatur pasuhun ada dua yang Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngatur nuhun kalau kau Ustaz anu paratos nasihatnya usuna mudah-mudahan biasa dimanfaatkan